Wangsit Siliwangi. Ayeuna nincak bagian anu kadua anu ngajelaskeun dina mangsa akhir zaman Ratu Adil Imam Mahdi baris manggung. Bismillahirrahmanirrahim. Di mana bakal timbulna sang Ratu Adil? Di basisir Lebak Cawene, Palebahan Leuweung Maja. Geh-ger di Tegal Koneng, di Langkahan teu kaliwatan. Kunu kawin parindah, sabab pindahna heulang paeh kamarkaan. Maju rame di Palabuhan Ratu, diramekeunana kunu Jaya nyarieun babakan. Padahal nyarieun ranggon, nyarieun kurung, pikeun ciung. Sanajan maranehna rek newak budak angon, anggeuhanana rek ngepung lutung, rek ngeurad lodaya, tapi ciungna ngapung ka panggung. Ngan lodaya gagauran di tengah-tengah karapyak, tapi teu kaburu ngamuk sabab Ratu Adil geus ngadeg. Ngajurung Raja Panyelang, balik ka jati mulang ka ajalna. Rame di Lebak Cawene, rapang damar nu teu minyakan, nyaangan ka jaman adu bakal datang. Sorangeun anak incu kian santang, tapi kudu rame heula. Rame kuno tutunggulan tengah peuting, rame kuno gogoongan di Gunung Halimun. Rame kuno sasambat, cenah di udag-udag di Talaga Bedah. Rame kuno parebut jojodog di Bale Agung. Tah kitu para wargi, Wangsit Siliwangi dina bagian kadua anu ngeunaan akhir zaman kasumpingan Ratu Adil Imam Mahdi anu gelar caturangga anu baris manggung di Kuta Tandingan Karawang. Salam akhir zaman ti Mang Encep Hendriana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.